dan tafsir Jalalain. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Alladzina arisa pirang-pirang anu. Arisa pirang-pirang anu. Alladzina arisa pirang-pirang anu atainahum geus maparinkeun kami Allah kamaranehna atainahum geus maparinkeun kami Allah kamaranehna tegasna kaum Yahudi jeung kaum Nasrani tegasna kaum Yahudi jeung kaum Nasrani alkitabah kana kita kitab alkitab ya'rifunahu etanyaho maranehna ka eta Muhammad ya'rifunahu etanyaho maranehna ka eta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai Muhammadan tegasna ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegasnaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai Muhammadan tegasnaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam binatihi kalawan sifatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam binatihi kalawan sifatna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kitabihim dina kitab maranehna fi kitabihim dina kitab maranehna kama ya'rifuna secara nyaho maranehna kama ya'rifuna secara nyaho maranehna abna'ahum kasapirang-pirang anak lalaki maranehna abna'ahum kasapirang-pirang anak lalaki maranehna alladzina Arisa pirang-pirang jalma anu alladzina arisa pirang-pirang jalma anu khasiru geus ngarugikeun maranehna khasiru geus ngarugikeun maranehna angfusahum kana diri-diri maranehna angfusahum kana diri-diri maranehna minhum timaranehna Yahudi jeung Nasrani minhum timaranehna Yahudi jeung Nasrani fahum eta mangka ari maranehna fahum eta mangka ari maranehna la yu'minuna eta teu iman maranehna la yu'minuna eta henteu iman maranehna bihi ka eta kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi ka eta kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waman jeung ari saha aila ahada tegasna teu aya saurang oge eta tetep tegasna teu aya saurang oge eta tetep adlamu anu leuwih zalim adlamu anu leuwih zalim mimman tibatan jalma iftara anu jijieunan eta jalma
iftara anu jijiyunan eta jalma alallahi alallahi ka Gusti Allah ka Gusti Allah alallahi ka Gusti Allah kadziban kadziban kana bohong kana bohong kadziban kana bohong binisbati syariki binisbati syariki ku nganisbatkeun ayana anu ngarencangan ku nganisbatkeun ayana anu ngarencangan binisbati syariki ku nganisbatkeun ayana anu ngarencangan ilaihi ilaihi kamantana Gusti Allah kamantana Gusti Allah ilaihi kamantana Gusti Allah au kadzaba au kadzaba atawa ngabohongkeun eta jalma atawa ngabohongkeun eta jalma au kadzaba atawa ngabohongkeun eta jalma bi ayatihi bi ayatihi kana sapirang-pirang ayat Allah kana sapirang-pirang ayat Allah bi ayatihi kana sapirang-pirang ayat Allah Al-Qur'ani Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an tegasna Al-Qur'an Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an innahu innahu sanyanyana kalakuan sanyanyana kalakuan innahu sanyanyana kalakuan ayisya'na ayisya'na tegasna kalakuan tegasna kalakuan ayisya'na tegasna kalakuan la yuflihu la yuflihu mual beruntung mual beruntung la yuflihu mual beruntung saha adzalimuna saha adzalimuna jalma jalma anu zalim jalma jalma anu zalim saha adzalimuna jalma jalma anu zalim bidzalika bidzalika kusabab itu jijieunan ka Allah kusabab itu jijieunan ka Allah atawa ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah atawa ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah bidzalika kusabab itu jijieunan ka Allah atawa ngabohongkeun kana ayat-ayat Gusti Allah wallahu alam bisawab wa ilal marjuul ma'a